satu perkara yang lain. Itu tarif hukum sama takrif hukumnya, baik hukum adat, hukum akal, dan hukum syara. Yang membedakan adalah takrif adat biwasitatit takriri bainahuma. Yang membedakan adalah menunjukkan perbedaan antara hukum adat dan hukum syara, yaitu sering terjadi karena pelantara sering terjadi. Itu hukum adat, menetapkan suatu hukum dan menafikan hukum yang lainnya karena pelantara sering terjadi. Antara sabab dan musabab. Al-hisi menurut hisi. Hisi itu panca indera. Hisi itu adalah panca indera. Bahkan hisi dibagi dua, ada hisi dohir, ada hisi batin. Ma'asyahati takhalubihi serta sah sulayana, gagalnya, wa adami ta'syirihi, dan tidak mempunyai hasil kerja. Itu adab. Menetapkan satu hukum, menetapkan suatu perkara yang disebut sabab kepada suatu perkara yang lain musabab, atau mentiadakan suatu perkara dari perkara yang lain dengan melalui suatu analisa dari sering terjadi, remen kapecahna. Lamun kabelum pasti tutup, namun kehujanan pasti basuh, tiris. Lamun ngopi pasti seger, mau tiris kieu. Itu remen kapecahna kan. Kapanggihna sabab dan musabab diketemukan oleh hisi. Hisi dibagi dua, aya hisi dohir, aya hisi batin. Hisi dohir adalah panca indera, mata, lidah, telinga, hidung, dan kulit. Cek adat yang diketemukan oleh mata seperti luka karena teriris pisau, luka karena terbakar oleh api. Antara sebab dan musabab, kedua-duanya bisa disaksikan oleh mata dan saling berhubungan dan berkaitan secara positif. Api membakar kulit, maka kulit akan terbakar ketika api nempel karena kulit. Itu disaksikan oleh mata. Mau bisa kuiru, mau bisa kulidah, mau bisa kutelinga, kasaksina ku mata. Secara adat, mata bisa melihat luka bakar yang disebabkan oleh api. Jadi isi yang kedua adalah lidah, pengecap bahasanya, seperti menetapkan rasa manis pada gula. Gula amis bisa dirasakan gunawan kuleta. Uyah asin bisa dirasakan gunawan kuleta. Antara sebab dan musabab ditemukannya oleh lidah. Mal bisa ku mata, sebab rasa. Dulu
hisi itu telinga, melalui pendengaran menetapkan adanya suara karena ada yang bicara. Ka kuping ieu suara tina speaker, di kupingna ku ceuli, dan itu ada sabab-sabab. Sababna aya nu ngomong, mun eueuh nu ngomong moal aya suara kapanggihna kunaon? Ku ceuli. Itu adab. Itu adab kebiasaan. Sebab ceuli moal narima ketika aya suara tapi eueuh nu ngomong. Narima moal ceuli. Moal. Cek adat teu kaharti. Mustahil kena aya suara eueuh nu ngomong. Opat hidup hisi seperti menetapkan harumnya kopi ketika diseduh ku cai panas, semerbak harumna kapanggihna kunaon? Ku hirup, bal bisa ku ceuli. Nah ini penetapannya berdasarkan karena penemuan hidup. 5 karena peraba kulit, seperti ditonggong atel tuluy digaro aya bentol-bentol saeutik itu kenana kunaon? Ku peraba kulit atau tangan. Nah itu ditetapkannya rabaan tersebut oleh sentuhan tangan. Oleh sentuhan tangan itu adalah panca indera. Adab yang bisa diketemukan oleh panca indera disebut hisi dohir. Yang kedua hisi batin. Hisi batin mual bisa diketemukan oleh panca indera, seperti lapar, moal bisa dipanggilkan ku panca indera, moal bisa dipanggilkan ku mata, moal bisa dipanggilkan ku lidah, moal bisa dipanggilkan ku irung, moal bisa dipanggilkan ku ceuli, moal bisa dipanggilkan ku peraba. Kepanggilna ku naon? Ku batin. Seperti jalma cerik, eta jalma cerik hanya ciri, mun jalma sedih ceri, tapi kesedihanana moal bisa dipanggilkan ku mata. Sebab aya jalma nu sedih seserian, aya jalma anu bahagia tapi ceri. Berarti menangis itu hanya sekedar ciri. Ceri kena kapanggih ku mata, sedih nah moal bisa kapanggih ku mata, tapi kunaon? Ku batin. Sebab aya jalma anu sedih cerik, aya jalma anu bahagia cerik, aya jalma anu bahagia seserian, aya jalma anu bungah cerik. Aya nu bungah seserian, aya nu sedih cerik, aya nu bungah cerik, aya nu sedih seserian. Jadi cerik keluar na mata itu hanya sekedar ciri. Sebab sedih moal bisa dipanggilkan ku mata. Berikut lapar. Da urang moal apal di desa anu lapar. Moal apal kan? Moal apal. Kapanggihna ku batin. Mata moal bisa manggihkeun. Ari eta cenah sok karasa ku kurubukan. Eta kan engge ceuli. Tapi laparna moal bisa dipanggihkeun ku hisi dohir, tetapi dipanggilkan anak ku hisi batin. Bingung terus tadi di DPN dan Pak RT
puputeran we di Maikan balik di Kalimpo deui. Budak-budak Jumat puputeran eta paling bingung. Eta mah lieur salah jalan. Bingung ngalamun eta ngalamun hanya ciri jalma nu keur bingung nak moal bisa dipanggilkeun ku mata moal bisa dipanggilkeun ku panca indera moal bisa kapanggihna ku batin. Berikut seseorang yang merasa dan memendam merasa rindu moal bisa kapanggih. Nu memendam merasa kecewa amarah moal bisa. Belum bunget, nah itu hanya sekedar ciri. Tapi amarahna dilihatna ku batin. Rinduna kapanggihna ku batin. Sedihna kapanggih ku batin. Ngalamun cerik tertawa hanya sekedar ciri wungkul. Pembagian hukum adat. Adat maksudnya kaharti kamari oge. Nu dibeuleum terbakar. Lamun tidak ada elat. Eueuh cai, eueuh babaseuh dina eta suluh. Mun aya babaseuh ceuk adat moal terjadi pembakaran. Karena adanya nu terbakar karena eueuh baseuh. Lamun aya dat nu dibakar tuluy teu terbakar itu bukan adat, keluar tina adat berarti disebutna khawarikun lil adat, kejadian luar biasa yang membedah adat kebiasaan. Seperti terjadinya Isra Mi'raj, cek adat teu kaharti, cek akal teu kaharti. Sabab Isra Mi'raj itu harus diterima ku keimanan. Tetapi semakin maju perkembangan sains dan teknologi, enak kaharti ku akal, ku keimanan geus puguh. Sabab jalma nu teu percaya Isra Mi'raj murtad hukumna, kafir hukumna. Melalui canggihna sains dan teknologi dikatakan bahwa oleh ahli-ahli fisika, mereka mengatakan bahwa kejadian Isra Mi'raj itu adalah kejadian yang keluar dari dimensi ruang dan waktu. Karena diawali dengan kata Subhana, Maha Suci Allah. Ketika kita mendengar kata Maha, sudah tidak ada lagi tingkatan Maharaja. Moal bisa ngelehkeun Maharaja. Jabatan tertinggi adalah Maharaja. Saya kejadian Isra Mi'raj cek adat teu kaharti. Sebab cek adat Mekah Madinah mangkat sabulan balik sabulan. Lalu naik onta cek adat, cek akal sarua teu kaharti. Sebab orang mau naik onta mangkat ke Madinah sabulan, balik dari ke Mekah sabulan, perjalanan 2 bulan. Tuluy ke Palestina ke Masjidil Aqsa geus teu kaharti dewe cek adat cek akal. Komo deui naik ke langit pertama, 2, 3, 4, 5, genep, 7 sampai ke alam lahut, alam jabarut, alam malakut, rob musawan, melewati Sidratul Muntaha. Naik ke Sidratul Muntaha, alam jabarut, alam malakut, alam lahut, alam jabarut, alam malakut sampai ke rob musawan. Itu geus teu kaharti. Ku adat mentakna Isra Mi'raj masuk kategori khawarikun lil adat. Baheula setelah dianalisa, diteliti oleh ahli-ahli fisika bahwa
ketika kecepatan satu benda bisa melebihi kecepatan cahaya, maka waktu akan terasa mundur. Akan terasa mundur. Makanya terjadi ketika Rasulullah berjalan dari Mekah ke Madinah, ke Palestina, Masjidil Aqsa, naik ke langit hanya membutuhkan waktu sepertiga malam. Yang di bumi merasakan perjalanan waktu. Rasul karena mundur waktunya. Karena teka kurung ku dimensi ruang dan teka kurung ku dimensi waktu, gitu ke waktuan. Rasul sampai ke surga, sampai ke neraka, itu perjalanan ribuan tahun. Tetapi kita tahu bahwa kecepatan buruk itu mengalahkan kecepatan cahaya. Jadi satu lengkahna buruk, satu tungtung deleukna eta buruk. Buruk nepok ayeuna di luhur. Buruk di luhur, ngapung ngawang-ngawang, tuluy nempok ujungna, sakitu kecepatan buruk. Berapa kali ratus kecepatan cahaya. Teu bedana urang ayeuna nempok ka luhur, itu langit lain. Itu langit lain di luhur. Lain. Itu adalah tungtung panempok mata urang. Itu adalah akhir penglihatan mata kita ke atas. Tetapi ketika kita di atas, maka awan-awan yang kita lihat ada di atas akan di bawah. Kita akan melihat lebih tembus lebih ke atas. Jadi itu lain langit. Lain langit. Eta nu ketempong lain langit. Di bahasa wa ajengan mah eta teh tungtung deuleu mata urang. Lain langit. Bahkan kalau kita tanya ahli fisika, itu langit lain. Karena ketika pesawat ulang alik berjalan ke atas, dulu Apollo 11, dulu ke Apollo 11, dia tembus. Pernahkah mengalami Apollo 11 atau pesawat ulang alik naik ke langit? Nggak ada. Itu adalah dimensi. Dekat tempo. Dimensi langit pertama, dimensi langit kedua, dimensi yang ketiga. Rasul masuk ke pintu langit pertama, ngetok pintu. Sebab langit itu ada masing-masing punya pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang di langit pertama, marhaban, ahlan wa sahlan ya Nabi Allah. Yang saha anjeun ka dieu? Yang Jibril. Mangga lebat naik ke langit pertama. Ada pintu. Itu tidak bisa terlihat guna. Sebab dimensinya tidak kekurungan ku zaman yang waktu. Nah itu kejadian di Sembilan. Ayeuna bisa direalisasikan, dinyatakan. Bahkan Al-Quran sudah menyatakan bahwa jikalau kalian mampu menembus langit, tembus langit. Ayeuna geus marampu. Jalan-jalan ke planet Mars. Bahkan arek membuat satu kehidupan di planet Mars. Ada diteliti kadar tanahna. Hirup moal di planet Mars. Amerika, Cina sudah tembus ke planet Mars ayeuna. Berarti mereka sudah mampu. Al-Quran sudah membuktikan barang siapa yang mampu menembus langit, silakan min aqtaris samawat. Silakan tembus langit. Allah. Ayeuna dibuktikan. Bahkan kabar tahun-tahun kamari bahwa pesawat ulang alik ulin tamatnya ke planet Mars berapa triliun hargana satu orang. Jadi mun orang ulin, ke GCC teh ketinggalan zaman. Ulin ke GCC. Anggut lain ulin deui eta mah. Ulin kalau udah lain geus kurang jauh ulin. Ka planet Mars kan itu ulin. Nu pertama daftar teh nu buka Facebook sia. Nu pertama daftar kalau buka Facebook, bosna Facebook daftar ulin ka planet Mars. Sekarang saur nu daftar oge triliunan hargana. Ongkosna. Nah itu adalah kejadian Khawarikundil Adab.
cek ada teka harti, cek akal teka harti, diterima ku keimanan. Tetapi ketika sains dan teknologi terus berkembang, bahkan ayeuna ada di komputer naon nu paling canggih? AI. AI satu lagi naon di komputer? Lamun ieu nanti naon? Tingkatan naon? Enggak naon? Tingkatan komputer kecepatan anak? Lain software apa ini? Infinity. Kan ada komputer awal, cuma kia tuh naik keluar canggih lebih canggih, terus lebih canggih. Pentium yang benernya? Hah? Pentium, prosesor Pentium. Iya, iya Pentium gitu. Terus kan ayana ayah deui naon? Yang lebih canggih deui. Dulu saya penemu lebih singkat terkenal sah Einstein ya. Itu kan dianggap cuma gila, dianggap orang gila. Tetapi ayeuna menurut manusia sekarang Einstein itu adalah orang tercanggih di dunia karena sudah menemukan muon satu ilmu yang bisa menembus, bisa melihat bentuk molekul-molekul yang teramat kecil. Bahkan kan ayeuna vaksin yang dimasukkan ke tubuh kita, di situ ada satu robot. Itu robot kan sudah diberitakan ku si big boss Facebook bahwa nanti manusia akan dikendalikan semua oleh mesin. Salah satunya vaksin yang dimasukkan ke tubuh manusia itu adalah robot terkecil di dunia. Itu sudah dipublikasikan lebih kecil daripada pori-pori, lebih kecil daripada dat yang paling kecil. Jadi kita bisa dipantau, manusia bisa dipantau ke mesin. Itu kecanggihan lain. Itu kecanggihan lain. Tidak berita gitu, oke. Cuma memang sebelum terjadinya COVID, robot tersebut sudah dipublikasikan dan akan dimasukkan ke dalam vaksin. Itu menurut ahli, orang-orang yang memang tahu tentang vaksin. Kan gitu. Ribut we di media. Untungnya kita orang minum cai kalapa, robot apa ya? Cai kalapa, robot apa ya? Nah, robot itu kan digerakkan, robot itu yang masuk ke dalam tubuh kita digerakkannya oleh suhu panas tubuh. Ketika hidup, robot itu hidup. Paehnya paeh itu robotnya. Itu adalah kecanggihan yang dibuat oleh orang-orang yang canggih. Kayaknya kejadian Isra Mi'raj kaharti ku akal lain. Ya. Baheula ulin kasangga buana sabaraha jam? Po lempang ti dieu. Tuh Mang Mbah lempang wae ka di kasangga buana. Sabaraha jam Mang Mbah? Sabaraha jam? Sabaraha? Ayo 5 jam dulu. 5 jam. 6 jam lah. 10 jam lempang. Lamun naik sepeda? Lamun naik sepeda seberapa jam? Perkiraan cek akal. Bisa 5 jam. Setengahna. Mau naik motor? Lebih cepat. Mau naik pesawat? Nah itulah. Itu akan kecanggihan. Menurut pengalaman teka harti. Urang kasangga buana 10 jam. Masa bahasa nama Mbah cuma 2 menit, oh Mang Mbah naik pesawat, orang mah lempang. Nah itu, jadi dibuka. Du baheula ditarima ku keimanan, iman mah udah pasti iman karena ketika inkar atau Isra Mi'raj hukuman kafir. Gitu. Akhirnya kita sudah yakin dan percaya kecanggihan orang-orang masa kini bisa kaharti ku akal urang. Baheula mah tarimakeun ku keimanan, bacakan gitu. Dina tauhid. Isra Mi'raj
harus diterimakan dengan keimanan. Karena ketika diterima oleh akal, terasup ku akal. Ayeuna karakar jeung posisina Rasul itu bukan lempang, tapi diberjalankan. Lain lempang, ayeuna mawa. Ayeuna urang ucing, kita urang ka Pangandaran sabaraha poe. Tah lempang. Tah lempang sabaraha poe. Tapi ketika eta ucing dibawa ku urang naik Budiman, 7 jam selesai ke Pangandaran. Mau naik bis Budiman. Tapi ketika naik kapal paling 1,5 jam. Ya, ekonomi eta oge. Kemudian baheula orang naik kereta ekonomi ke Bandung seberapa jam? Ke Bandung. Itu bisa mencapai 4 jam. Jakarta Bandung. Akhirnya Jakarta Bandung 1,5 jam. Itulah kecepatan, canggihanana. Nah, orang udah dibuka wal Quran. Jadi Isra Mi'raj cek ada teka hati, cek akan teka hati baheula mah terima ku keimanan ini adalah khawarikun lil adat. Penetapan hukum adat dibagi 2. Aya wajib adi. Cek adat wajib. Lamun nu kabeuleuh pasti tutung, wajib tutungna. Cek adat. Karena katingali ku mata bahwa setiap nu kabeuleuh pasti tutung. Kedua mustahil, cek adat, mustahil adi, muhal adi, yaitu ketetapan yang tidak akan terjadi menurut adat. Cek adat teka harti. Masa Nabi Ibrahim seorang manusia yang punya kulit, yang punya tulang ketika dibakar Raja Namrud tertutup. Itu kan? Ya mustahil. Maka ketika perkara yang mustahil tetapi cek adat wajib adi, wajib cek adat terbakarna, tetapi posisinya tidak terbakar, maka posisi tersebut disebut khawarikun lil adat. Mustahil aya nu dibacok teu neurak, mustahil aya nu dibeulem teu kaduruk, mustahil aya nu dahar teu seubeuh. Cek adat mustahil kan? Lamun dahar beak sabakul seubeuh moal. Seubeuh moal. Cek adat wajib seubeuhna. Tetapi kunaon ketika Nabi Sulaiman izin ke Allah, ya Allah, minta izin rek maraban lauk nu di laut. Dina kisah cuma ku lauk hiji, apapun yang disediakan oleh rakyat umat Nabi Sulaiman ketika dibawa ke laut, lauk masih lapareun kene. Karena nu mere seubeuh, nu nangtukeun seubeuh, nu mere hasil seubeuh lain sanggup, tetapi Allah. Saya hukum adat. Hukum adat. Cek adat seubeuh pasti lauk sede cinggir atuh. Tapi ngap-ngapan kene, menta kene ka Nabi Sulaiman. Cek Nabi Sulaiman geus beak. Cek Allah kumaha? Moal mampu. Mentakna aya bahasa dina tasawuf ulah mimilu ngatur rezeki. Sabab rezeki geus ditatukeun ku Gusti Allah. Kari-kari Nabi Sulaiman hayang milu ngatur moal mampu. Moal mampu. Urang oge sarua. Teu kudu mimilu ngatur rezeki, cek Allah nyareat we. Usaha we. Hasil teh hasil itu biqadril masakoh hangkena. Ukuran masakatna. Ngan rezeki mah geus ditakar ku Allah. Mun poe ieu menang 50.000, moal bisa leuwih ti 50.000. Nabi kapeuting rek sare teh. Beri menang 20.000. Tina takdir 50.000, ieu karek menang 50.000. Pas rek sare aya nu ketepan teh. Assalamualaikum. Salam.
naon itu kan pilih saha saya pilihan Jan gitu kan datang amplop kan datang amplop dibuka teh 30 jadi sabaraha eta rezeki eta geus ditaker ku Allah mau bisa leuwih mau bisa kurang moal mau bisa leuwih mau bisa kurang jeung ketentuan rezeki nya moal anu apal kecuali Allah cek Allah selagi manusia hirup pasti dibarengkan ku rezekina rezekina beak maot karana moal aya jalma maot rezekina loba keneh sebab rezeki itu adalah sesuatu perkara nu masuk kana liang tenggorokan seperti kopi ya kopi rezeki ketika diinum ya rezeki iya nu di gelas kakarak milik nu di gelasna kakarak milik tinggal sedik teh diinum ku si Jahra berarti milik si Jahra diinum ku si Dedeh ku teh Dedeh rezeki teh Dedeh itu we. Jadi rezeki itu ulah pahili jeung milik ulah pahili ogo rezekina aya sapoe 200.000 malah itu 200.000 nu 1.000 nu 100.000 dipake jeung keluarga nu 100.000 pake nyenimah selesai gut selesai syaratna ulah loba kahayang ulah loba kahayang ulah loba kadae Pupukin kecap. maksudna loba kadae teh ulah bahasana ulah barang beli anu tepugu bahkan akhirnya Prabowo yang ditanda gitu pasti ditanda gitu. Jangan beli sesuatu yang tidak kita butuhkan. Terbeda ketika orang madu 100.000, mangkat ke pasar Bojong, niatna rek meuli. Naon we, beli naon hiji. Ya. Rek meuli jengkol supaya ngaliwat. Datang ke pasar lain jengkol lu dibeli. Ya, yo dibeli. Ya we 100.000. Padahal beli jengkol kan 20.000. Bures tah gara-gara matana jajan. Kakak kuncung rencana kembali koko doang hiji ya sebab mau duit nang 70.000 harga koko 30.000 calana sarung kapan boy itu kan perkara nu dibutuhkan ke urang sebab targetna orang kahayang beli koko tah hirup ayeuna kudu kitu ayeuna hemat lain koret tapi hemat itu adalah barang beli sesuai dengan kabutuh Pertama lamun mulai petasan ke Jakarta ulah mau duit loba teuing karena beli naon wae modal petasan 1 juta angger beli 1 juta nggak boleh kasur beli petasan dia beli kasur beli serodotan itu perkara yang tidak dibutuhkan dibeli wae udah itu pembagian hukum adat jadi aya wajib adi aya mahal itu mustahil wajib adi itu pasti ketika terbakar pasti hangus. Nu mustahil masa nu terbakar teh hangus? Masa nu dahar teu seubeul? Masa nu nginum teu seger leungit hausna? Nah itu perkara nu mustahil bahasa. Ketika ada yang keluar dari hukum adat berarti khawarikun lil adat. Ini hangus itu masuk kana hukum. Seubeul masuk kana hukum. Gitu. Antara sangu jeung beteung itu ada persambungan. Sangu masuk ke dalam mulut dicerna ku beteung tuluy dirasakeun seubeuh itu. Seubeuna itu masuk kana hukum. Sanguna sabab sangu asup ka jero beteung akhirna seubeul
atau minum haus nu tadi na haus ketika minum cai na aya tul diasupkeun kana mulut dicerna ku perut segar karasana. Itu adalah adat. Di luar itu ketika ada terjadi perkara nu di luar adat berarti hari kundil adat gitu ya guys. Itu adalah hukum adat, ya. Isbatu amrin li amrin aw nabyu anhu biwasitati takrir, karena remen kapecakna. Adat pasti gitu, pasti terjadi. Walaupun sah tidak terjadi. Nah, anu sah tidak terjadi, nah itu masuk warikun adat. Sah sulayana. Pasal ke-8 hukum akal wallahu a'lam. Untuk selanjutnya